Aduh, sia gering wae gawe teh. Coba gawe teh cageur, gawe gering jeung gering. Kamari dibawa ceurik hayang ka puskesmas. Aing misalnya dibawa ke toko emas. Eh? Nanya ke tukang pertanyaan. Dibere obat batuk di jamu. Aduh, aduh, aduh. Ih, wah, geura maot eh salah. Geura cager. Aduh. Aing Ih, janji. Ih, sok mriki kumaha leles kieu. Gede ngali aing keur jangan gitu gitu. Wah, jebrok-jebrok, bulu we baokan, kumaha ieu mah. Ini saju kok gehed aing teh keur lieur aing gering. Kunaon gering naon ngomong matakna. Aing bakal lewe jebrok-jebrok lewe. Oh, udah gering gak kecituan, jadi sangka aing teh rek rek eot. Kadahar cupang jiga mah. Kadahar bangke. Paling teh berling. Ngomong kunaon sok, curhat ka Mamah Dedeh. Sok, kunaon? Kieu, kamari teh oh, urang teh heueuh demam. Demam teh. Ini kamari teh gering demam. Terus hampir seminggu. Beungeutna tong dikasep-kasepkeun atuh. Lain kasep gehed sedih. Oh, iya iya. Semina. Kieu Kumaha kumaha? Dibawa hayang ka hayang ka dokter, da urang teh kumaha nya rusuh gitu dah hariwang sigana naon. Ka toko emas guna ka puskesmas. 12 juga leho. Juga leho, korong. Oh iya, maaf atuh. Terus gitu teh. Terus misalnya teh dibawa kana ka dukun, ka dukun teh. Kalakan ningali muka laptop dukun teh, dukun zaman now teh naon. Dibere obat batuk geura. Komik. Ya atuh. Dukunna tukang komik. Asalan teu batuk, jadi batuk. Ceng teh naon lain dibere arak atuh. Rame ceng teh genep. Kan ngabudak. Aduh, aduh, ayo gitu. Atuh dah anu kitu mah gampang ya. Urang tadi geus ngala teh mah jeung ubar bereng ieu teh pengpelangeun itu euy tetangga tapi bodoh kumaha nya kitu tah pokoknya mah ngejeplok jiga gatul kitu tah. Oh, Ning nah pengpelangeun. Urang mah muka seureuh nya. Kade kade omat yo inget-inget seureuhna dilehang. Dilehang heuh make cai. Karena panci. Hah? Caina sakumaha? Sapanci, sapinu. Geus we bikeun we pokona mah. Kela beungeut maneh jiga ande stinky euy. Jelas atuh. Tapi nu geus katubruk kareta geuning. Goblok. Cari urang, cari urang. Geus berekeun we ku dinya teh nya dileuhang kade caina sa? Sapanci. Sapanci. Oh, geus apal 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 lah. Kade ulah diootkeun. Hah? Sok. Kade inget-ingetnya. Teuring beuleut lah ku aing kanggo. Urang balik heula nya. Aing bener rek balik. Oh, rek ka heula. Nya atuh. Kade nya sok. Cenah cager kade. Langsung tangan. Wah, ayo mah. Hah, boga bala teh riweuh aing mah. Keesokan harinya. Wak wak wak. Aduh, si Ali, curaling, camileung, boloko. Ngebejaan teh teu baleg aing ha. Nas dipilatakeun ku urang teh euy aduh. Jelema ka mana aing mun aek ku aing di bere orang-orang irungna aing geura. Ah. Aing. Nah. Aing sing ketempuh. Walim, walim. Bandung hujan kieu moal bisa apel kieu mah. Lah. Naon rad urang euy, leweh kitu. Paskeun ah, tuh kan. Aduh. Kudu mah. Sia orang-orang. Nya, cager cek urang ogenan. Urang naon make seureuh beureum. Urang jadi bereng kok ya seureuh kumaha. Cager, lonok, cager. Aduh, aduh. Bakar seuri. Boro-boro, aing mana boro-boro cager. Cager. Tambah parah dirawat, taet, berlin. Ah, ai kumaha dikumahakeun. Diga, aduh, Ieu kumaha. seureuh. Heeh. Ieu cai. Heeh. Sapanci kan cek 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 lonok teh sapanci, taet cek teh teh. Sapanci pinuh teu. Ngagolak, kan ngagolak dileotkeun ku aing kana Awakna kabeh jeung beungeutna. Jeung jenius mah kieu pintar. Pintar ulah diseblokkeun nya heueuh atuh pasti langsung melepuh. Terus? Aduh, Terus kudu kumaha, Mang? Atuh sina hareup lah caina nambe diilkeun. Dileobkeun deui. Leobkeun. Teuing teuing bingung ah, kabur aing mah. Ah, ngabejaan teh setengah-setengah teh. Ah, jamrong.